Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang dangu, patepang di Jomantara sareng si Mamang di channel Mang ADBM. Sapertos biasa si Mamang bade nyanggakeun dongeng heureuy, dongeng enteng, dongeng si Kabayan. Cariosna dina danget ayeuna bade nyanggakeun si Kabayan ulin ka kota kadayeuh gitu nya. Mangga dihaturan ku si Mamang subscribe, like, and share na supados channel Mang ADBM ieu tiasa berkembang, tiasa ngahibur ka pamiarsa sadayana. Mangga nyanggakeun der ah. Kacarioskeun dina hiji waktos si Kabayan teh hoyong amengan cenah ka dayeuh cenah. Ka kota meureun ka Jakarta lah gitu nya, heeh. Biasa we cenah hayang ulin cenah si Kabayan teh. Teras we cenah ti lemburna teh naek elep cenah dugi ka pokona mah jurusan ka Jakarta gitu. Hayang nyaho cenah ieu urang cenah ulin ka kota cenah ieu, kukurilingan di Jakarta. Pokona mah teu kacarioskeun dina perjalanan naek elepna cenah si Kabayan teh gitu nya. Kacarioskeun tos dugi. Tos dugi ka Jakarta cenah. Teras we maena teh kolecat naek ieu cenah bus. Nah, jaman baheula mah meureun can aya kos ayeuna bus we gitu nya. Ayana PPD mun baheula mah kitu bis kota gitu nya. Heeh. Bari diuk teh cenah maena culak cileuk cenah sapanjang jalan ningali ieu cenah kaayaan di kota cenah kitu nya. Tah, barang tos dugi ka Jalan Gatot Subroto cenah. Si kerneta si kondekturna teh ngagorowok, "Gatot Subroto, Gatot Subroto," cenah. "Stop," cenah. Tah, kitu cek penumpang teh. Sur eta nu di Gatot Subroto teh, "Uleuh," cenah, "ieu Gatot Subroto meureun sigana mah pahlawan ti Jawa," cenah ieu cenah. Cek si Kabayan teh pamikirna kitu nya. Heeh. Terus ya, si bus teh ngeloyong deui cenah. Barang dugi ka jalan Sisi Mangaraja cenah. Gorowok deui cenah si ieu teh naon. Si kernet teh ngagorowok cenah. "Sisi Mangaraja, Sisi Mangaraja, stop," cenah tah kitu nya. Eureun tah bus teh turun. Uluh cenah ieu tah pahlawan naon? Pahlawan Sumatera mun ti Medan meureun tah ti Batak mun tah Sisi Mangaraja cenah nya. Geleuyeung deui cenah. Si bus teh mangkat cenah gitu. Terus we cenah. Si Kabayan teh bari culak ciluk culak ciluk. Barang ninga barang dugi ka jalan MH Thamrin cenah. Gorowok deui tah si kernet teh. "MH Thamrin, MH Thamrin," cenah. Wah, stop. Aya nu lungsur tah di MH Thamrin teh. Uluh cenah MH Thamrin teh meureun sigana mah pahlawan ti Sumatera meureun nya. Cek si Kabayan ge kayak gitu. Oh. Terus we cenah si Kabayan teh anjeun celong cenah. Ngan maena ka dienakeun rada mikir cenah. Ngan ari urang cenah yen teu disebut-sebut cenah euy. Pahlawan ti urang cenah saha cenah ieu. Keukeuh we da ari kenek mah da meureun ngetakeun jalan nya. Liwat ka jalan Imam Bonjol gorowok, "Imam Bonjol, Imam Bonjol, stop." Tuh kan cenah. Kasebut deui bae ari urang cenah ieu. Pahlawan urang cenah mana teh kasebut cek si Kabayan teh kitu nya. Meureunnan da can kasebut keneh bae mun si Kabayan teh nya, heeh. Ieu na jalanna meureunnan. Terus we mah teh ngagorowok cenah. "Bah Atma, Bah Atma," cenah. Da nyahona maena cenah di lembur teh nu disebut pahlawan teh Bah Atma. "Bah Atma, Bah Atma." Ari kenek teh meureun teu nyaho teh teu apal cenah Bah Atma saha cenah meureun kitu tah. Heeh. Keukeuh we si mobil teh ngagoloyong cenah. Atau si Kabayan teh meureun ngambek cenah. Nyamperkeun cenah ka hareup teh. Ari maneh cenah nyebutan pahlawan nu sejen disebut ari urang cenah teu disebut cenah Bah Atma mana Bah Atma cenah Bah Atma cenah. Terus kenek teh meureun muncereng cenah ka si Kabayan teh. Batma, Batma apa? Gak ada itu Batma. Cek kadek teh gitu teh. Geus turun cenah dia urang cenah lah. Aing mah cenah. Batur mah disebutan giliran urang henteu cenah cek si Kabayan. Tungtung apa si Kabayan teh. Diturunkeun cenah di jalan teh kitu nya. Jrut teh turun tuh. Tambah bingung si Kabayan teh tungtung nama tah. Kabingungan di Jakarta we. Neangan jalan Bah Atma eueuh cenah. Tak kitu da si Kabayan ulin ka kota, ulin ka dayeuh ka Jakarta nya. Nuhun. Mangga atur nuhun kasadayana dihaturan subscribe, like and share na supados channel si Mamang ieu tiasa berkembang, tiasa ngahibur kasadayana. Hatur nuhun cag ah di kantun.